Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Roh, bari geus dia bantingkeun kopiah ge blek. Sia kunaon ngabantingkeun puyang cenah kieu doakeun ieu. Kunaon hayang bisa ngazakat cenah. Dah, mantap jasa eta ngomong. Hayang bisa ngazakat berarti hayang sugih kan? Hayang bisa ngazakat cenah kulit teh bisa ngazakat lain hayang ngasugih teuing kunaon hayang bisa ngazakat, hayang nyaho ibadah zakat. Sia ngomong pinteran teh tah. Berarti hayang sugih ya. Doakeun lagi aja maju guys, sebulan sekali datang, sebulan sekali terus dibere maju ku Gusti Allah. Nuka hiji maju, nuka dua maju, blek blek blek. Nyaritakeun ti Kangjeng Nabi bahwa poe anu terpilih teh aya 4 lain sambarangan poe nu 4. Nomor kahiji yaumul Jumat. Poe Jumat teh lain sambarangan. Lantaran dina poe Jumat teh fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alullaha ta'ala syai'an min amri dunya wal akhirah illa atahu iyyahu. Ku Gusti Allah di jero poe Jumat teh aya hiji jam, aya hiji waktu anu teu pati ngakuran manusia seorang muslim di jero eta waktu kemudian menta baik urusan dunia maupun urusan akhirat langsung bakal dibere ku Gusti Allah. Poe Jumat tinggal jamna jam sabaraha teu dibejakeun ku Kangjeng Nabi. Apakah tas subuh, apa jam genep, apa jam 7, apa 8, 9, 10, apakah jam 12, apakah mantes Jumat atau asar, teu dibejakeun ku Kangjeng Nabi. Maksud teu dibejakeun abeh full sapoe Jumat teh ulah ka mamana. Ulah ka mana coba lamun dijelaskeun. Oh, ieu teh waktuna teh jam 12 atau jam 12 kabehan. Ngintip jam 12. Atawa jam hiji ngintip jam henteu. Pokona mah sapoe Jumat bae. Ulah aya nu sempet-sempet ka pasar. Ulah aya nu sempet ka kantor. Bangkrut negara. Ulah aya nu sempet bae ka mamana ka sawah pa Jumat mah. Geus bae aja kelan tasbih bae urang. 10 tasbihna, 9 jual hiji pakai. Atuh siapa jualan keneh bae. Nah, ieu pa Jumat lain lalagaan. Sebut lagi Sayyidul Ayyam. Rajana poe Jumat. Mentak diprediksi mungkin bae waktu ijabahna teh sabada azan Jumat. Sabada azan. Tah, sabada azan di dinya waktu ijabah. Cek sakaol sabada salat sunah. Begitu azan langsung salat tas setelah salat sunah. Cek sakaol mah memeh imam naik ka mimbar di dinya gegeraan mental. Begitu imam keur naik, ya Allah minta dunia Gusti, mobil. Teu parugu. Ulah di embat isin jero hate bae. Siksa kaul mah antara khutbah 2. Khutbah kahiji diuk tah di jero diuk di dinya waktu ijabah. Siksa kaul mah beres khutbah kedua memeh dilaksanakeun salat Jumat. Siksa kaul mah ta salat Jumat. Siksa kaul deui mah jam hiji. Siksa kaul deui mah bada asar. Siksa kaul deui mah memeh azan maghrib. Tanu mantak poe Jumat mah geus bae ngintip jam bae. Di mana asal didinya pas orang mentang guys, diberi langsung. Asal orang pas di waktu eta guys, Masya Allah. Ngan modelna eta okos Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teh kan teu dijelaskeun ngan kebiasaan malam-malam ganjil, padahal mah teu kitu.
kebiasaan malam lilikuran padahal teh gitu bebelasan gaya nu manggihan Lailatul Qadar abah nyongsrong urang Lailatul Qadar dengan model nah asal aya Lailatul Qadar bae malam eta urang tunduh dibentah-bentah ke kieu asa di mana tunduh tak ieu ge waktu ijabah teh kos kitu poe Jumat yes nomor hiji poe Jumat nomor kedua Yaumu Arfah poe Arfah lain lalagaan eta poe teh ngabogaan nilai anu pohara lantaran di mana terjadi poe Arfah yubahillahu taala malaikatah Allah ngabanggakeun diri terhadap malaikat cek Gusti Allah ya malaikati unzuru ila ibadi ja'u susan gubron deuleu kumaraneh hamba-hamba aing anu dararatang di berbagai penjuru negara di pelosok-pelosok dengan penuh karudinan poean Arfah mah di Mekah ngan sakadar make dua helai eueuh nu make jas eueuh nu make dasi teu berarti di hareupeun Allah mah jas jeung dasi kedeul banget lagi nu make ndek ka Arfah asup ka salon teh aya tah ndek apel ka salon mah kalau mah ruwag-ruwig tur kedeul boro-boro ngurusan awak bugu baju ge teu dipake ngan saukur dua helai cek Gusti Allah hei malaikat pandang ku anjeun qad anfaqul amwal nyana daratang ka Arfah aya nu ngajual sawah aya anu ngajual mobil aya anu ngajual buruan imah aya anu ngajual kebo berikut jeung anak kotokna tuh menghormati ka aing kabeh ge hayang lain bae nu ngoran nini bengking tuh deuleu Gusti aki-aki deuleu dararata hayangnya usia malaikat tuh nini itu mah tuh embe dijual kotok dijual buruan imah dijual jeung anak-anak kotokna nah menghargai ka aing hayang kapanggih jeung aing ternyata horenganan di negara nama pamarentah eta teh horeng ngaleglegan duit nyana mah ngajual anak kotok tapi negara mah geus sakean juta asal tanda tangan haji meunang pikir ku sia coba malaikat aneh tante lamun nyana ngajual anak kotok hayang kapanggih jeung aing kumahaon peta bupati hayang menang jatah ku goblok-goblokna bupati ku goblok-goblokna presiden tuh anak kotok dijual hayang kapanggih jeung aing nyana meuli Lexus tolong teh coba tapi ya tahu begitu di Amerika lain di urang di Amerika tuh mana di Amerika begitu sedih udah haju ngadagoan nagis ya nyaho malaikat aya anu 5 tahun bejana cenah di Indonesia mah 27 tahun kabur malodar hayang kapanggih jeung aing tuh taha saksian ku aranjeun kabeh geurage hajuat Abul Abdan isyhadu inni ghafartu lahu tidak terkecuali nu aya di Arfah wa aing dihampura kabeh dosana untung jasa jelema nu di Arfah untung jasa jelema nu di Arfah dua tah poe Arfah hiji poe Jumat dua poe Arfah geus urang ge atuh poe Arfah geus ulah make ihram bae sanajan di dieu ge
Udah mengaji ini pakai ihram, nah yang nurutan di Arafah bae sakian geus teh. Ya kieu bae geus set. Aju dahar lagi di lapangan. Nurutan di Arafah bae di ditu. Ulah nyisiran bahan kayak anakna mawa ka grogol misalnya. Bapak menjadi berubah sekarang. Iya. Nomor katilu yaumun nahri. Poean lebaran haji. Qarrabal abdu kurbanahu. Tiap jelema anu ngalaksanakeun kurban. Allah mah teu hayang dagingna. Allah mah teu neuleuh getihna. Tapi Allah mandele teh takwana la yanalallah luhumuha wala dimauha walakin luhu taqwa los daging nama jang sia dahar ku sararia tapi aing menilai nuku aing katarima takwa na eta jelema fa awwalu qatratin qatarat minal qurban takunu kafaratan likulli dzambin amilahul abdu setiap tetesan getih nu nyek celekatan nu dipencit ku hiji jelema maksudna korban eta teh ngajadikeun pangampura dosa setiap tetes trak mangkaning sabaraha gelaseut getihna ieu getih sacek-celek bae suara ya ieu lah poe lebaran mulia jasa. Teu bisa urang kuari mah mencit korban kuari teu bisa. Di luar bulan haji urang mencit korban teu bisa. Eta mah ngan sakadar poe eta we poe lebaran jeung tasrek 3 poe. Lamun jelema boga duit kemudian henteu mencit korban rugi jasa. Rugi jasa. Lantaran keur ditongton ku malaikat. Kararieu be malaikat coba tuh si haji itu tuh si haji itu. Boga sebenarnya namanya ada duit. Pan bangunan nyokotan daging bae. Ulah neulekeun tunjuk aing atuh. Biasa bae. Aduh. Sabarudak teh ditonton ku malaikat. Malaikat tonton kieu. Ya Allah. Mana coba si itu. Ci. Pan situ mah duit loba ge teh coba si itu. Cet tuh. Malaikat itu tuh di itu masjid laporan ya Allah itu mah tuh Pak anu mah di anu masjid cak Allah guys bukakeun lawang sorga buka lantaran geus dihampura dosa Masya Allah pokona mah geus siapkeun kuari duit jeung celengan jang meuli kebo sapoe 1 juta urang jeung celengan duitnya di mana? Geus amun sapoe 1 juta teu bisa sapoe 500.000 yang celengan berarti lamun kuari datang ka lebaran 14 poe nah jadi berarti lamun 500.000 seperti itu berak kabeuli kitu embe Garut budaya teh cenah kiai duit teh boga tuh sakitu mah geus bae tuh sapoe 100.000 berarti kuari datang ka lebaran sabaraha 1 juta nah kabeuli embe cisoka embe kacang nu leutik geus kuari mah lamun jadi tukang ngojek kuari sapoe-sapoena tah duit gojekna sing menang 1 juta ceng celengankeun cek tukang ojek di mana horeng kiai boro-boro menang 1 juta kadang-kadang babaturan nuhunnya sial dah babaturan emang ge ai babaturan menumpang nuhunnya urang heuheuh eta tukang ojek da atuh biasa we tapi lamun aya jahe mah cet dek mayar nggak usah ikhlas saya mah udah jadi langganan aja dah saya mah ridho sial tuh tukang ojek Masya Allah geus mah deui teu puguh karuh
logak non direm hut karasa yang nyenud gak dia atau kak ojek di bareres 2 3 4 yaumul fitri poe lebaran fitri eta teh lain sembarangan poe lantaran diawali ku puasa. Setelah selesai puasa sebulan nyana seakan-akan dek nyokot gaji berangkat timah masing-masing ke masjid untuk mengambil gaji. Cek Gusti Allah syahidukum ini qad ghafartulah kaing dihampura opat hiji poe Jumat ngeunggus kolot manggeus bae geus poe Jumat ulah ka mana geus kolot bang geus bae poe Jumat ulah ka mana ulah ka masjid-masjid di imah bae teu beres teh kolot poe Jumat yaum arbaah lebaran haji jeung lebaran fitri poe nu opat eta mah lain sambarang. Nah eta teh si Dida Umar teh di mana eta menangna pertimbangan cek si Dida Umar salat zuhur 4 rakaat ketika dijadikeun Jumat jadi 2 nu 2 deui adalah khutbah teh adalah bagian daripada salat nu 2 rakaat. Mentek teu beunang sambarangan khutbah eta mah ulah ngaco-ngaco sebab salat keneh hiji kudu boga wudu 2 teu meunang ka kitu buka aurat merga 3 teu meunang ka pasil lantaran salat keneh mata ulah acak-acakan banyak khutbah sagala nyaritakeun kabeh khutbah nyaritakeun Agustus khutbah jarang nyari teu beres eta mah khutbah salat nu 2 rakaat teh jadi khutbah mentak geus teu bagusna teu kudu ditarjamah eta mah salat pengertianana salat geus lamun deuk ditarjamah meunang cek fikih narjamahkeun nu dibaca lain ader-aderan. Nah ieu kuarikan ader-aderan tungtung nama urang jadi hebat henteu ngadengikeun khutbah sugan tambah takwa aja henteu. Nah karena itu tah geus sabadingan bahasa Arab daripada besi ngarusak. Meundang diterjemahkeun narjamahkeun babacaan nu dibaca. Ai nu dibaca nangan sabaris ai ngacona boh. Mun teu ditek-trek ku masyarakat trek terus bae terus. Eta bangke turun khutbah maning dirantai khutib kos kitu. Asupkeun ka sumur. Nah eta jadi pengertian ada lain khutbah ceramah gaganti sholat 2 rakaat mutatadina zuhur 4 jadi 2 deui jadi khutbah geus khutbahna teu meunang ngaco aya aturanna geus khutbahna ge kudu aya hamdalah kudu aya sholawat kudu aya Quran kudu aya wasiat kudu aya doa Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat doa eta teu sah salat kabeh dak perhatikeun aya aturanna ieu mah lain khutbah-khutbahna teu diuk teu sah sebab diangkat sarakaat geus dipisah 2 khutbah teh sarua jeung 2 rakaat diuk heula diuk karak nangtung deui mun neretet bajana diukan heuy ai sia goblok sia aing ge garusak salat aing sia. Nah eta lan mah khatibna kudu nu paham ulah tarjamah acak-acak ieu mah salat. Deuk khutbah mah nya deuk ceramah ketas Jumat atau meme Jumat. Tos ceramah sadekna nya da tekan budak ngebudak geus tah. Cenah nu ngadengekeun atuh karasa ku sia berarti sia teu dipake karasa. Ieu mah keur salat ieu mah ditah Allah. Tungtung nama pan kulantaran salat ieu kan anu ngadengikeunage teu meunang teu ngadengikeun idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala tatakallam wa ma yatakallam fala faqad lagu wa man lagu fala jum'atalah deuk kumaha coba di mana khatib naik ke mimbar ulah ngomong awas urang
lamun ngomong berarti lalagaan sia lain keur salat. Waman lago pala Jumat lah teu boga Jumat sia teu sah. Ye, atuh mah khotib barang lalagaan. Bila perlu main coklat di dieu. Ye, atuh khotib da kudu dula-deuleuh pan ieu kos ge. Oh berarti robah khutbahna atuh. Geus babarodo masyarakatna, atuh khotibna kudu pinter. Oh, ngarusak aing khotib khutbah aing. Ulah dipaksakeun. Berarti barodo, geus atuh bere penerangan atuh ku khotib. Bere penerangan, ulah datang ka ngarusak salat teh ieu salat Jumat teh rusak atuh kabeh di karubah. Ge acak-acakan. Tah, ieu keur sakalian nyaritakeun Sidina Umar. Ieu bulan ieu, nu mata 40 gaganti ta'zir. Nah ieu ge khutbah gaganti salat. 2 rakaat jadi khutbah. Hendak teu bisa teu meunang teu boga wudu hati-hati. Jeung teu meunang lalagaan. Urang bae urang nu ngadengekeunna teu meunang nundutan. Nya salat nundutan. Ieu mah geus adzan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu asyhadu an la ilaha illallah. Geus bare nangtungnya masih khusyuk jasa. Aju nu digigireun ngantep deui. Harumah imam geus mulai Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim nyana kakara kudang. Nya deuk nangtung isin. Deuk diuk bae pan ada salat. Kumaha aingnya cek kira. Saya sih hade. Ya urang bae urang heula mimitian sing rapih. Tangan masjid nu rapih sebab ieu mah Jumat salat ieu mah lain lalagaan. Bisi aya khotib anu ngaco urang henteu bisa negor khotib pindah. Salat Jumat pindah ye urang di dunia moal kebel dibawa acak-acakan ku khotib bloon ieu. Teu nyahuan bawa eta salat acak-acakan segala jaritakeun ngaler ngidul ngetan gol tarjamah teh narjamahkeun nu dibaca. Lain haju acak-acakan. Hai tarjamahkeun alhamdulillah hamdan katsiran alhamdulillahilladzi sia ngaco aing mah kagok aing ku suara sia. Aduh masya Allah. Nah tarjamakeun terus ayat terjemahkeun wasiat terjemahkeun. Ai ditarjamakeun mah peuteuna naon narjamakeun usikum iya ya bitaqwallah kula wasiat ka kaula jeung ka mareh kabeh takwa ka Allah sing hararade teu naon tah beres Jumat imamna main catur pan tadi usikum ayuhan nas tegap ayuhan. Hei manusia ditatak lah turun khutbah main catur geus bandingan bakeun golok ai sia takwi usikum naon sia hah hayu jeung aing main caturna sia golok tah eta khotib nu bener ulah main tujak tunjuk khotib asal khotib bae nyandakan wasiat malulu ayuhannas ittaqullah waf'alu khairal la'allakum fa'arat fa'al. Orang-orang kadinya dah ka khotib. Waalaikumsalam. Jangan nonton TV. Aing teu senang khotib kos kitu. Ya Allah, ya Rabbi. Ieu kan salat masalahna. Ai ceramah mah kipudoli acak-acakan lolos. Oh, tah lain salat tamanya nama sapira bisnis. Iya, kau ini bagian setepati. Ya Allah, ya Rabbi Karim. Itu kan ada perubahan-perubahannya nama daerah ya perubahan siapa bencana. Kadangin aku orang kutub berapa nih. Coba ke, tadi bayar ngomong ke. Aku tuh berapa di kos gitu. Iya khutbah berarti gaganti soal sing hade
geus hati-hati dengekeun kurang perhatikan lengan orang temenang uca aco kadia nunjuk doangnya nunjuk jadi masalah masa keur salat nunjuk wa man lagha fala jum'atalah lalagaan berarti tunjuk ngomong ngobrol fala jum'atalah teu sah jum'ana sia eta cak Kangjeng Nabi sok dibaca kurang idza sa'idal khatibu 'alal minbar fala tatakallam wa may yatakallam faqad lagha wa man lagha fala jum'atalah orang beungeut sian teu bujuma. Ya Allah ya Rabbi eta hadis eta kan dibaca tuh urang mah ji sugan teh naon cenah hartina makana tanyakeun atuh ji sugan teh eta mah hadis naon bae idza sa'idal khatib 'alal minbar di mana naik seseorang khatib kana membiun mimbar fala tatakallam ente ulah ngajablog wa may yatakallam sahaja lamun ngomong faqad lagha berarti heureuy lalagaan wa man lagha fala jum'atalah cak Kangjeng Nabi dalem lalagaan berarti teu sah Jumat tah abeh tenget urang besi salat di lembur urang terjemahanana ngaco urang negor teu bisa pindah salametkeun awak urang di akhirat aing waduh kos kiamat pan salat ieu mah lain ceramah ieu mah lain madak kula pernah di Garut pajubah terus di Bandung sholat Jumat milu begitu sholat Jumat waduh ngaco ieu mah khutbah acak-acakan kieu langsung lohor nah lohoran sholat salametkeun sholat waduh bahaya pernah deui di Bandung dapat di Bandung ka dieu set pajumah jeung guru malah di Bandung jeung guru di Cililin dekat dia dekat Banten mampir ka dia poe Jumat hayang poe Jumat nyanan pas situ harita pada larang langsung sholat Jumat di Cililin rada beurang sholat Jumat pada larang sarua Jumatna kos gitu Noel zuhur acak-acakan khutbahna salametkeun diri urang tapi ulah jeung fitnah tegor heula ieu teh kapan khutbah ieu mah gaganti salat teu meunang ngaco lamun nyana ngaco bae terus bae pindah urang mah nya terus bae urang nuturkeun ngaco di atuh lagi salat ieu mah salat mantak sing hade salamat kan engke tanya pan mah haji deukeut ka masjid ieu sih kok masjid ka ditu jumahna temenang gara pindah kumaha aing bae geus bongan sia ge kumaha sia atuh aing kumaha aing lain mah haji papan eta teu kapisah masjid imah kajeun aing mah geus ngaji kos kieu ge sia moal so amat aing kadang-kadang sok tungtung mah gelut bae di dinya ayo salametkeun sing ade urang kan moal kebel di dunia aju engke di akhirat urang aduh lamun ka neraka ku gara-gara urang salat Jumat teu ditarima deui kumaha coba ieu salat Jumat cek malaikat teh rusak padahal mah teh nyaho pan sia ngaji bae teu didengekeun saekeun sulusia koe sia cek malaikat neraka sia deui kumaha coba urang emang Sayyidina Umar bisa ngalawan ke malaikat potongan urang mah pan gepeng bisa mantap ke Sayyidina Umar orang minta tolong ke Sayyidina Umar tulungan dia aing jatuh wau ka sia tilok hadiah tilok naon tilok aing endek kumaha coba ketika hiji manusia hiji umat di negara kemudian ku Gusti Allah teh diturunkeun seorang nabi titah dakwah ngajakan nauhidkeun ka Gusti Allah umatna dirinya terpercaya karena nabi tersebut inkar ku Gusti Allah selalu diberi siksa dengan cara siksaan teh ku kasangetan fakir penderitaan gering dibere ku Gusti Allah teh paila datang ka hese timbul penyakit maksud Allah gitu teh supaya berpikir manusia la'allahum yatadarra'un la'allahum yadurra'un
dibere susah ku Gusti Allah, dibere garing manusia. Maksudnya supaya jelema tadarru ka Gusti Allah, nurut ka Rasul, nurut ka Nabi nu diutus ku Gusti Allah. DPDP supaya tunduk, supaya ngerendahkeun diri, anu dimaksud kadituna supaya percaya iman ka Allah, iman ka para nabi-nabi Allah subhanahu wa ta'ala. Eta umat tu baheula teh kitu teh heula tah. Eta teh sebagai contoh nu baheula. Cak Gusti Allah terus datang ke Kangjeng Nabi Muhammad, datang ke sabada Kangjeng Nabi Muhammad tadi kitukeun bae bakalna. Kayak dibere susah, dibere garing, maksudnya supaya iman ke Allah. Indonesia baheula teh di zaman kitu Belanda, urang mun nyaritakeun di zaman Belanda, dongeng-dongeng bapak urang baheula, mak urang baheula, ngeunahna centek lantaran eueuh roti. Boborosan kunyana dicabut geus paboros pare, geus paboros kalapa, boros panan pandan dan lain sebagainya di dahar kunyana kunaon eta lantaran eueuh bala-bala di dahar kan kunyana susah kabladieuna terus kaleuweung diteangan kunyana buat tangkal ieu yang ngeunah ieu aya sueg dicabut dibawa ke imah terus dipasian terus dikulub golotrok di dahar di kalapaan caknya langeun aya datanggana nu nurutan fajar sueg kunyana horeng badur mabok nyana eta kan zaman eta teh zaman susah. Nah ieu zaman susah ya dibere susah ieu ke zaman harita baheulanan zaman nenek moyang urang baheula. Jadi gila bejana segala derawak ngeunah nu asak mah segala centek ngeunah segala kingkit ngeunah segala kitu katokak ngeunah segala rupa kudu eta atuh kapan eueuh dahareun nu aya eta atuh geus. Lamun urang nyaritakeun zaman kamari ieu beuh nyabot dangdeur masyaallah segede jempol teh di pasianan di dahar atah-atah isuk-isuk ku amis yak nyana loba dahar ku ari mun teu nyeri beuteung kunaon sebab eueuh dahareun zaman eta mah ngeunah jasa. Zaman kula bae ge lamun urang ngadahar kitu nyaritakeun tentang ngadahar naon dangdeur atah pernah ngadahar kitu huwi nu atah ngeunah ngadahar sao atah ge ngeunah sao atah. Ya Allah ya Rabbi ku ngeunah eta sao teh komo rada mengkal-mengkal mah ya Allah sao atah di dahar nu mantak baheula lamun aya rujak tumbuk teh rujak tumbuk mantep jasa lantaran sagala ararata araraya ngeunah kuari mah kuari loba dahar teu ngeunah nu kos karitu. Nah ieu dibere hararese ku Gusti Allah. Tapi eta jelema lamun ba'da magrib breng ngararaji ka imah ustad nu tinggalin ngaraji kabeh mari ustadna ge teh yang dibayar jeung hayang-hayangan ge nu mayar ieu eta masuk kadaot duit teh aduh bisa jana maca Quran aju anu rada gede mah pan baheula ngajina teh depan dari mimiti nu ngeja heula aju nu gede geus ka Quran aju balik-balikna kan ka masjid di masjid paling jago nyana nakol bedug hiburanana teh nakol bedug hiburanana sakitu dagdugdug geus eta hiburan nyana sakitu doang geus baheula mah aman bere kabelah dieuna terus mahmur ku Gusti Allah teh terus engke paroho deui ka Allah jadi bere susah deui ku Allah kuari
leleti kanan ya kieu bae ini mah keur carita perorangan bae ulah kabehan ada perorangan ini kayak kaharti kakabehan ge kayak kaharti kakabehan. Waalaikumsalam. Nuh Kiai doakeun kula mana kula dek dagang Kiai aduh boga modal supaya maju bae namun maju mapan masjid tuh omeaneun jangnya nanti pondok pesantren amis ngeunaheun kadengena kana ceun ngeunaheun biasa geus pokona mah kula mah ibadah bae guys doakeun ge padahal tadi doakeun ge wae sugeng-sugeng mah keur carita perjalanan yo cek ya itu sing bener itu sih dagang kayak seminggu datang deh kalau minggu datang deh wah gede hiji. Waalaikumsalam. Roh, bari geus dia bantingkeun kopiah ge blek. Sia kunaon ngabanting puyang cenah kieu doakeun ieu. Kunaon hayang bisa ngazakat cenah. Dah, mantap jasa eta ngomong. Hayang bisa ngazakat berarti hayang sugih kan? Hayang bisa ngazakat cenah kulit teh bisa ngazakat lain hayang ngasugih teuing kunaon hayang bisa ngazakat, hayang nyaho ibadah zakat. Sia ngomong pinteran teh tah. Berarti hayang sugih ya. Doakeun lagi aja kudu maju guys doakeun sebulan sekali datang sebulan sekali terus dibere maju ku Gusti Allah nuka hiji maju nuka dua maju blek rada lambat kayak makanya 3 bulan sekali. Waalaikumsalam kiai hampura tuh bisa ka dieu bulan-bulan kamari mah kudu sibuk masalah sih ieu mah doana bae geus kiai set balik deui nya ka Jakarta atau ka gede satahun teh datang Waalaikumsalam. Aduh kiai kula kan bisa lebaran doang cenah ieu ka dieu. Kurang emang sibuk cenah masyaallah. Geus doana bae kiai mah pokona mah jauh di mata dekat di hati wah masalah. Segala dalil segala tuh. Dalil-dalilnya na tuh gak masalah. Oh, beli mobil pleng. Geus teu ka kiai. Asal teu ka kiai bae berarti salat ge wallahu a'lam. Salat ge wallahu alam aya zuhur ke asar henteu aya asar zuhur henteu kabelah ditu lah zuhur henteu asar doang zuhur mending geus sekaligus ulah henteu lah keur ngalamun mah salat ngana ge henteu deui sugih dibere amruk meunang 5 tahun sugihnya atau 10 tahun beureuh ka dunia tuh ngaranna datang deui kiai mangga Waalaikum Waalaikumsalam lu kiai benaon jadi duh orang kos kieu nya kiai aya kamar wajang kula deuk mondok bae macem-macem sagede mondok nek naon geus teu kuat cenah hirup ieu orang kos kieu lah dunia sakumaha ku kieu sok didongeng-dongeng kunaon emang amruk kiai dagang bara tahun 10 tahun kula teu ka dieu sakali da ka dieu kula amruk aing pake kokoset bae tuh Gus ya teu meunang tak kiai ngomong kos kitu teu meunang ieu keur carita doang segala kokoset segala naon ieu keur carita bae jelema susah datang ka kiai berarti kan carita kiai berarti nyana ngadeukeutan Allah senang po ka kiai kajian ieu mah keur carita ka kiai padahal mah hakikatna mah ngajauhan ka Allah kan tuh jauh keur susah mah jelema deukeut ka Allah keur senang mah jauh ka Allah nu matak hebat jasa jelema lamun keur loba sagala deukeut ka Allah hebat jasa carang jelema deukeut ka Allah teh mun geus kajepit jasa tinggal buntut tapi utak bae eta bisa kula keur carita di Bandung mun ente ka Bandung aya di dinya ngaran kitu toko Almasum nyaritakeun deui aya naon ngaranna pom bensin Almasum musola Almasum masum Bandung loba kori aya pondok pesantren Almasum aya yayasan Almasum loba bang boga Almasum Bandung eta teh kumaha dongengna baheula ngaranna Haji Maksum eta teh keur susah jasa datanglah ka Mitoha ka Garut KS tadi mah Mitoha doana kiai geus di Mitoha tadi dinya geus didoakeun beres Mitoha barengan tuh ngadoakeun maju amruk deui tas maju teh teu ka imam Mitoha teu ka imam Mitoha amruk ka imam Mitoha deui oh masuk ngedeng deui di imah TS deui biasa doakeun boh majuna teu kira-kira pohar aja sa miliuder Bandung geus lah geus datang ka pae teu kapanggih
Nggak sekarang masalah, ieu mah keur carita masalah, itu masalah, dunia gitu bermasalah. Ieu mah keur carita kos kitulah dunia, poho dunia maka Allah. Tah ka Allah tah, tah datang ka pae teh ka pagi teh jeung mitoa tah. Lantaran jana teh urusan dunia. Masya Allah Karim. Aya deui moal dicaritakeun tah di Bandung aya anu boga kitu Majalaya, nu boga pabrik samping, keur susah. Datang ke guru kula, datang terus ada senang, oh susah deh, datang deh, dia datang, oh senang deh, senang pohara jasa, senang kadeleuna padahal hutang gede, senang baheulana, poho, ka eta dunia mah kos kitu, dan mata ku Allah, ieu keur nyaritakeun di dieu. Ikir jaritakeun ieu teh wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil basa'i wad dharra. Tepati ngutus kaula ka hiji nagara, diutus seorang nabi kecuali ku kaula teh disiksa ahlina, nu mantak disiksa lantaran teu percayaeun ka nabina, ngabohongkeun ka nabina. Ku Allah disiksa na teh lain di kukumaha heulanan, dibere kesulitan yakni kapakiran, dibere kageringan. Gering luar biasa keur carita perorangan cara tadi, keur cerita secara umum keseluruhanana. Oh anu diberenya susahnya gering beuh ieu mah naon kitu ngaranna murag di tangga katibah tangga nya susahnya gering geus pupurieun ieu mah aju diusir ku pemajikanana beak anak ngajauhan geus bae eta tah ieu dibere susah ku Allah maksudna naon supaya tadarru ka Gusti Allah la'allahum yadarra'un urang we kos kitu kesusah deket ka kiai zarah ka kiai zarah barang susah barang sugih henteu kudu loba jelema loba diurangi nu kos kara itu teh ambalaya nu mantak lamun stabil bae jelema keur susah cinta Allah geus sugih cinta Allah berarti kan nyana henteu kagoyangkeun ku lobana dunia berarti sikom hebat jarang 1000 hiji kan henteu asal naik bae mulai geus kamari mah bisa tamat Quran sabulan sakali ku ari mah Quran ngan di deuleu doang ekir kamari mah rada susah teh bisa babarengan jeung babaturan barang ku ari sugih geus teu bisa babarengan jeung babaturan kamari ieu mah keur rada susah teh bisa seserian barang sugih mah tuh geus teu bisa ku ari mah sibuk Bandung teh Surabaya teh Singapura teh Jakarta teh eta teh kos karari itu teh engke poho ninggalkeun setik kan itu urang we ku ari lah moal ka salat sunah lah tin miti teh salat sunah terus kabelah dia ke mabadiah bae lah cuma qobliyah jeung badiah henteu kabelah itu nama bisa-bisa teu salat kabelah itu bisa teu salat tak eta kos karari itu tah eta teh teguran ti Gusti Allah tah nah jelema diutus nabi ku Gusti Allah sebuah negara lantaran kacau teu inget ka Gusti Allah utus nabi dakwahnya sagesa dakwah teu percaya disiksa ku Allah dibere kesulitan carana teu hujan-hujan lamun geus teu hujan atuh taneuh dangkal batal teu jadi mimiti nu kesulitan teh kapan munding sapi domba kabelah dieuna jelema kesulitan lantaran teu aya cai ti luhur teh diturunkeun cai ti handap panas eueuh cai cigolah jelema nang Allah cak Allah ayo coba sia dek kumaha coba baheula turun nabi ku ari mah wali Allah mah teu kanyawan ulama nyaritakeun ulama kade cek kiai teh sing loba dumadeus ka Gusti Allah urang ti Allah dibere umur ke Allah bakal balik ke Allah persiapkan orang yang menghadap ke Allah kemudian sing hade orang ieu lempang di tanah Allah orang mah bangun tenang-tenang bae padahal mah tanah Allah teh neuleukeun ka urang langit neuleukeun ka urang tangkal kayu neuleukeun ka urang mah teu boga asa dideuleukeun teu boga rasa dideuleukeun kok kaditu teu boga rasa dideuleukeun ku Gusti Allah jauh ka Gusti Allah malah judi malah mabok teguran ti Gusti Allah dibere susah kesulitan higi kuari-kuari keur ditegur ku Gusti Allah pabrik balalangkrut kuari
nunggus di PHK leuwih ti 50%, pulang kampung kuari. Pabrik nu aya nage encan jelas, manajemen geus teu jalan lantaran ekspor impor teu jalan sebab dolar makin naik. Kuari geus 13,4, kadituna lamun 14 geus leuwih parah deui, antara pembelian bahan baku jeung produksi jeung penjualan teu seimbang sehingga PMHK-an anu dilobakeun. Lamun kuari encan jelas bakal datang ka iraha, maka pabrik mulai gulung tikar. Geus pabrik gulung tikar berarti karyawan sabaraha ribu kali kuari keur aya kitu 50 pabrik atau 100 pabrik, sapabrikna menelan manusia kitu 2000 baheula keur dirata-ratakeun kali 100 sabaraha jelema nu nganggur pulang kampung ka ditu. Terbengkalai nu boga kontrakan nu tadina ngandalkeun kontrakan di daharna teh tajang sagala rupa, nah kontrakanna ditinggalkeun maya listrik bapan terus bae nu geus eueuh nek kumaha tinggal nyana bae tambang mana yang gantung diri bae gitu ya mulai itu terbengkalai ye bang di urang kumaha pasarkan kuari kurang geus teu jalan hatina teh jalan teh kumaha jalan mah ala kadar jalan, tapi kan lain cara biasa. Aset anu biasana 1 hari menang 1 juta, kuari mah teu menang 500 acat. Teh keur carita nu leutik, carita nu gede ieu encan jelas, datang ka irahana encan jelas. Nah ieu keur dicoba ku Gusti Allah nu tenang-tenang santri doang. Santri suka mikiran pabrik henteu, santri mikiran tani atuh henteu, santri memikiran perekonomian tuh nanti nyawa teh nyaho ka ekonomi ka politik teh nyaho santri mah sebab nya nama jadi wali ka abah menaik nyaho wali santri ya tuh tenang wae nya ngitung bae we cenah geus supaya balik go seuseuri ya padahal makolot-makolot duh anak aing geus datang deui we bah poe balik deui ka pondok kudu aya duit 1 juta boh aduh kalau ada aing ngakal di anak aing ye aya duit berangkat eueuh duit kula moal aya sesuatu loba omong ada teh dira ka pondok deui pondok meuli ji Samsu kieu atuh nyaritakeun politik deh balik gigi nyaritakeun ekonomi deh duit aing ngambala ya taloba geus cenah mah atuh geus nya mah jadi wali we pokona mah geus nah bang tenang-tenang mah geus jadi santri geus ngitungan bae ngaji mah tilok ngitung balik deh bae teu nyaho santri mah geus teu nyaho naon pokona mah ngaji ibadah geus teu nyaho naon jasana jangan anu mikiran bae geus sugan atuh jadi kitu motivasi henteu atuh mani nyana salat berjamaah pondok ngaca Quran tadarus Allahu lazim dak masak beres beli botan dak duit aing ambual aya ti bapak aing puguh bapak nama ngedagang naon gitu ngertoge ngek geus teu nyawana naon ya dagang dangdeurnya nanjak kesangan tengah jalan kesangan kosokan heula ieu dorong deui ka ditu jual datang anakna duit bah meuli gudang garam kadeleuna Maroko padahal kesang bapak eta tapi juga boga pikiran eta henteu ya bapana ge ikhlas karena Allah lantaran cek bapana aing ridho jasa aing dagang dangdeur capek ge tah pake ngabiayaeun sia komo sia bisa ngaji teu bisa ngaji ge aing nitipkeun ka sia teh keur macaan Quran ngajelaseun Quran hadis eta teh ucapan Allah ucapan Kangjeng Rasul geus eta pokona mah aing mah penting mah sorga we coba mantep teh coba yeay kolotna ge senangeun ya eta teh nyana anu di dalam akhirat coba sakola hayo mere duit tak 3 juta jadi ibadah wallahu a'lam nu dibaca anak kitab naon dan lain-lain sebagainya jadi ibadah kalau wallahu a'lam datang deui minta duit hak tak dipake poya-poya ku anakna keur carita bener bae heulanan sakolana wallahu a'lam jadi ibadah wallahu a'lam teh ge buka tuh hate sia bego kalau teh ieu mah keur nu capek bae tah mere ka anakna
keur carita bisa ngajina geus pohara, keur teu bisa ngajina dicatat ku malaikat. Masya Allah, anakna cicing di pondok keur berjuang ngalaksanakeun pembacaan kitab Allah, dawan Rasulullah, dawan ulama, dibiayaan ku bapakna anu ngantar wasilah ngabiayaan anakna, memeh anakna ka sorga kudu bapana heula. Amin amin, so anak sia teu sakola teu mondok. Emang wah gitu. Masya Allah, Karim pohara jasa. Ayo tatanggana, saya ke mana? Dia ke pondok. Ye, keke tungguan. Ngodok kantong nunggu jero. Keke tungguan. Bahasa gede jasa cek budak merena yuk. Oh, set 5.000. Ceknya nanti aing nggak daguan ngodok kantong mangel. Ya 5.000 doang. Dari geus mere-mere. Masya Allah, mantak kula inget baik, kula mau bejakeun jelemana waktu kula keur mondok aya seorang pengusaha sok mere ka kula. Nah, teh kapanggih. Aya deui urang di nu sok mere. Tek datang ka kula inget baik. Kuari geus marah naon? Kuari sok dihadiahan bae ku kula bu, aing baheula teh meuli kitab dibiayaan ku eta seorang pengusaha. Tah, kuari sok dihadiahan bae lah garati anu ternyata ge pasti aya. Ada teleungi tah hate teh tah nyana ngabiayaan teh sok mere mun balik sok mere aya deui dulur mun munda balik menta teh mah atuh dibagi-bagi ku Allah ge nu mere aya nu menta aya. Lah ieu keur carita mun muka mata hate urang blak atuh emangna hirup deuk di dunia doang beuke geus di akhirat blak. Masya Allah, begitu seorang santri, ustad atau kiai ditimbang amalnya bagus, sorga. Hei, cak pengusaha. Malaikat, ulah kali ke sorga kan? Emang kunaon gitu? Ulah kak. Emang naon hubunganan? Ayah hubungan gede jeung kula. Ulah ke sorga kan? Ji naon heula? Kek tanyakeun eta kitab nu dibaca kunyana nang meuli saha. Tanyakan. Tad, emang boga kitab nang malikeun saha? Aya nang malikeun Pak Anu. Bener? Tuh Bapak Anu mana tuh rangkulannya. Bari ngarangkul bang ngarewas aja kan tuh kasor. Jadi tuh atuh usul lain mah pokokna mah ieu ustad bisa baca Quran esa kaca kitab pan kitab nanti bapak bejakeun ka Gusti Allah eta kitab nang ti bapak gitu bejakeun ka ditu di cek ustad teh bisa gitu bejakeun ka malaikat beja malaikat bebeja Gusti jadi aya nu ngotot bae ieu pengusaha hayang milu ka sorganya na emang nyana boga amal naon amalna mah teu pati bagus dan meulikeun kitab eta sabab wasilah santri bisa ngaji ku sebab dibelikeun ku nyana jeung sok dibiayaan ku nyana aduh cak Gusti Allah geus sok ka sorgakeun mah je lamun urang neuleuh ka dinya tah emang kumaha gitu ulah-ulah eta kapan dongeng Kangjeng Nabi aya jelema nu maot teu boga amalna naon ulah ka dikanarakakeun cak Kangjeng Nabi pan gitu. Coba sugan wau tante nyana teh pernah ngaji tante jeung kiai tanya pernah ngaji henteu pernah bareng jeung kiai teh kitu bejakeun pernah bareng jeung kiai teh henteu wau teh jeung kiai bejakeun wau teh jeung kiai henteu ieu mah berapa mosrongan ieu mah gaji tilok wau henteu bareng henteu pan puara tah mah coba pernah henteu ka imah kiai bae tanya siapa pernah ka imah kiai henteu masyaallah ieu henteu sabaraha henteu cak Kangjeng Nabi liwat pernah teh ka imah kiai barang ditanya si pernah teh liwat ka imah kiai mun liwat pernah eta ge neangan embe kula leungit liwat ka imah kiai aya nu ngomong eta cenah imah kiai jadi kula nyawa geus ka sorgakeun berarti nyana eta nyahoeun ka imah kiai je atuh komo nu ngararaji di dieu eta nu ngabiayaan sarana agama mah kos kitu lain lalagan eta dongeng Kangjeng Nabi ditanya heula coba pernah ngaji henteu henteu pernah waun henteu henteu pernah bareng teh jeung kiai henteu pernah ka imah kiai henteu silaturahmi henteu boh pohara jasa ieu mah sama sekali cenah mah liwat ka imah kiai eta doang eta ge neangan embe salam tuh mau imah ngabiayaan kan pohara jasa Masya Allah nah
ialah tepati-pati kaula ngutus seorang nabi ka hiji nagara kemudian bangsana jeung umatna ngabohongkeun ka eta nabi kecuali kaula nyiksa ka ahli nagara eta ku cara dibere kesempitan kesusahan anu luar biasa perekonomian teh jalan pertanian teh jalan dan lain-lain sebagainya teh jalan sulit luar biasa wadbarro jeung penderitaan garing timbul gering-gering segala gering darah tinggi segala darah rendah segala ginjal segala macam-macam garing jelema teh geus mah kitu segala makroni segala kitu lihat sirah dan lain sebagainya bahkan aya bahaya penyakit anu dibawa ke dokter teh geus ngecek melalui ronsen melalui kitu SG teu kapanggih penyakitna dicek dokter cari-cekna sehat pugu gering tapi cek dokter sehat bapak ini udah pulang aja sehat pugu gering bingungnya lagi aing gering dibajar sehat dokter bodoh guys bukunya nana geringnya nana ngarasakeun tapi cek dokter teh melalui ronsen penyakitan meleus ge penyakitan darahna bagus ieu teh bapak sehat ceknya cek jantung sehat cek paru-paru ge sehat tapi nya nana geus teu bisa kicep-kicep acan cek dokter pulang bapak sehat aing gering cekna teh. Nah ini bukan bagian dokter coba ke sono ke Jampang Surade takut ada gaang di dalam perut nih coba nah iya geus teu kapagieun ku dokter ge geus teu kapagieun dibawa ku ari ka kulon ka Paneglang ka Cadasari aya di dinya teh nu make iket ini penyakitnya cekel ping-pingna lot keluar paku tuh dulu tuh paku kos kieu aya di jero awak untung bisa hees gesaknya nanti Masya Allah cak nu nganter tuh lamun 3 kilo mah bisa pakai ngabangun dah paku mana aya di jero awak kudu aya pakuan segala bohong boro-boro paku urang kasura ge leutik jasa nyeri jasa tuh paku sok bada kieu mah urang teu percaya bae itu canya nanti apa ieu mah tidak selesai ieu mah moal selesai dicokotan kieu mah sebab di imah ieu mah aya orang hideungan kudu mayar ieu mah segala apel jin segala apel jurig segala naon wah tambah cai tambah daun eta bener apa nu kitu bohong nu gara itu aya penyakit itu bener temeng eta mah ngabohong dukun ngaranna nah ieu disiksa ku Gusti Allah maksud Allah mere peringatan la'allahum yadra'un supaya DP supaya tunduk rendah diri kadituna iman ka Gusti Allah nu kafir supaya iman supaya percaya ka utusan Allah anu geus iman ka Allah supaya balik tobat ka Gusti Allah supaya mantep menghadap ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala summa badalna makan sayyatil hasanah tuluy ku kaulan wagung digantikeun dibere eta kaum teh ina tempat kesulitan ka gorengan teh ane siksa al hasanah kabagusan nu tadina susah jadi sugih anu tadina gering jadi cager ku ari mah ku Gusti Allah teh dibere mahmur anu tadina dibere susah dibere gering ganti ku Gusti Allah dibere ku ari mah tina tadina panas jadi tiis tadina teu jararadi taneuh teh jadi tadina perekonomian macet ku ari jadi makmur terus jadi jalan dan lain sebagainya geus kasimpulan nama susah jadi sugih gering jadi sehat hatta afau sehingga tina subur tambah harta tambah loba munding tambah loba sapi tambah loba domba tambah loba ayam gitu kene kendaraan tadina boga motor hiji jadi 2 jadi 3 mobil gitu kene bahkan jeung pamajikan ge nambah tadina hiji jadi 2 jadi 3 ku makmur-makmurna Masya Allah kohar anak baradakan jadi loba ta'afau tadi dengan boga anak hiji 2 kuari mun ditanya ti bibit du itu 10 bibit du itu 10 bibit du itu 10 opat bibit jadi 40 geus lamun dek lebaran mudik jang anak doang nyewa bus ta'afau bahmur jasa ibu pohara jasa
kumaha eta dikitu-kitukeun ku Gusti Allah ke dibere susah ke dibere sugih ke dibere gering ke dibere cager eta teh kapan menang Allah maksudna Gusti Allah teh supaya inget bahwa ieu teh dadamelan Gusti Allah geus ana dadamelan Gusti Allah supaya iman ka Gusti Allah geus iman ke ibadah ka Gusti Allah supaya mantep nauhidkeun ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi kumaha eta kaum waqalu cek eta masyarakat teh kufrun li nikmat kana kufur kana nikmat sing hade eta mah kikituan teh qad masaabana dara wa sarra bapa moyang urang baheula ge osok dikitu-kitu baheula ge lain osok dikitu-kitu emang geus terjadi ke susah ke sugih engke paila engke subur tiba lagi kitu ke perekonomian macet ke perekonomian teh jalan atuh tiba lagi derek moyang urang ge kitu sarua jeung urang ieu teh ulah ditekadkeun bahwa ieu ti Allah wa hadhihi adatud dahri ieu mah emang geus kos kitu bae kaayaan zaman masa guari geus aya diceuli urang loba jasa ketika aya gempa urang menyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah ieu teh siksa ti Gusti Allah sebagian ngomong ieu mah kejadian alam caritakeun angin topan deg urang menyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah siksa lantaran di dinya teh aya sumber maksiat anu teu katahan mungkin bae perzinahan mungkin perjudian mungkin bae di dinya teh segala kredit dan lain sebagainya disiksa ku Gusti Allah tapi nya nama lain ini mah kejadian alam ada tuh dahri emang geus biasa zaman mah kos kieu jadi kan tsunami dat peringatan ti Gusti Allah urang menyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah nya nama lain kejadian alam lantaran di urang antara nu mukmin jeung nu fasik jeung nu kafir loba dedengean loba tapi ka urang lolobana dah kejadian alam eleh mukmin udah teger di televisi ngomong ini adalah merupakan peringatan dari Allah siksa titik geus kuduna kitu ieu lain kejadian alam nyaritakeun kejadian alam malulu teu harayang aing mah ngadengen lagi teueun tegas teh kitu tak ka Allah hati-hati kita kembali kepada Allah kuduna mah di TV kitu hai para kafir-kafir iman kepada Allah coba nyana di sel geus lah pokona nekat guru ieu mah kejadian alam deui nah iya jelema nu kalalupur nikmat teh ngomongna teh qad masaabana dara wa sarra urusan kos kieu mah tuh bapa moyang urang emang kakeunaan baheula aya susah aya sugih aya panas aya tiis aya masyarakat aya menan gitu ngaranna aya keur paila aya keur subur atuh baheula ge karari itu ke Gusti Allah dibere angin teu Gusti Allah engke ge aya angin engke gempa emang ieu mah wahadi ada tu dahri walasat bi hukumatin minallah lain siksa Allah ieu mah kejadian alam tiba heula na geus kitu nurun ka urang ayeuna nu mantat caknya na geus pakunu ada man cumare geus sing araya maneh mah maneh bae geus ulah nyaritakeun Allah geus mah lain siksa Allah lain kejadian alam maka lamun ku Gusti Allah geus diperingati melalui paila melalui panas tapi teu daek iman ka Gusti Allah teu daek sadar merendahkan diri ka Gusti Allah ketunggu cek Gusti Allah ujung-ujungna fa akhadnahum bautatan wa hum la yashurun teh ku Gusti Allah disakalikeun siksana bagtatan teh sakaligus kaget sekonyong-konyong wa hum la yashurun bari manehna teu nyaho kana waktu datang na memena sugan aya kitu warning sen-sen teu aya langsung bae emang kamari ieu waktu aya tsunami Aceh teh emang aya peringatan teu aya jeger kabeh ka bawah waktu kamari ieu di Padang emang aya peringatan awal geus ku Gusti Allah diperingati awal tapi kaberani itu udah tetap teu iman gak gempa sabaraha ribu manusia anu teu disalat teu Sukabumi gempa Garut gempa Yogyakarta gempa nu kuari matan celian nu pengkor anu leungeunnan dan lain sebagainya masih kadeuleu kene kurang Yogyakarta teh tapi tetep teu iman ka Gusti Allah awas cak Allah namun ku aing kuari peringati melalui panas
Kuaing diperingati teu aya hujan, sawah-sawah batela dan lain sebagainya, hawa anu sakieu geus henteu benyatu jeung urang, panas luar biasa. Eta teh sing inget sia-sia teh nang aing, ieu cuaca nang aing, panas nang aing, balik atuh ka aing cak Gusti Allah. Lamun sia balik ka Allah aman ku aing sia. Tapi lamun sia teu balik ka aing, ieu kejadian alam, deleukeun ku aing sia. Lamun ku aing teu didatangkeun bantakan, awas tuh mentak ngeri orang sing lobakeun istighfar keluarga ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di lembur-lembur ayo istighfar, astagfirullahalazim wa atubu ilaihi, minimal 70 astagfirullahalazim wa atubu ilaihi, atau anu panjang astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, atau sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika masata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu bika bi ni'matika wa a'udzu bika bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ta eta baca cenah panjang ting tama kiai nu pendek bae astagfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil wajibati alayya jamu Muhammad. Eta ge panjang kene cenah kiai nu pendek bae astagfirullahalazim wa atubu ilaihi. Eta ge panjang kene sia moal maca ieu sia mah panjang kene bae. Sebagian baca istighfar balik ke Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, lantaran hujan-hujan anu aya di sekitar urang encan hujan murni sing ade, encan hujan murni ieu mah hujan buatan teh pemerintah supaya ulah ngebul teuing. Mantap urang tetep sulobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu kurang keur dicoba ekonomi keur rada carut marut. Bagi anu bergelut di perekonomian kuari emang kerada carut marut. Pertanian ribuan hektar nang Allah aya nu geus kekurangan cai, urang kula seserian di urang aya hujan lain hujan asli. Sebab hujan asli mah diawali ku guludug jeung kilat. Ieu mah guludug kilat, mendung hujan. Sing inget hujan asli awal kilat jeung guludug. Ketika geluduk juga kilat lain asli hujana, ieu mah sakadar peringatan jeung urang hati-hati ulah obrot teuing tetep urang make caina, lobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ajakan di lembur ku urang babalik ka Allah, komo datang ka kafir-kafir arasub Islam, minimal urang nu agamana Islam tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala walau anna ahlal qura wallahu a'lam.